nang beo cena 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 medangkeun dongeng Sunda titisan Batara Karang wilujeng ngadang harita di barung ku hujan anu dordar gelap harita teh beuteung ngaeta nyedolok teh harita teh ngageter hebat. Cing deui karasa dina jero beuteungna teh aya nu nyurung kuy harita ternyata si Utun Inji anu rek kaluar tina kuah garba na eta Nyi Dolok. Atuh dina waktu harita teh di barengan kuting celegurna sora gelap atawa guntur harita teh ngaporocol hiji Utun Inji tina kuah garba eta Nyi Dolok tina waktu harita. Guar, guar, karenge sora orok harita teh nu guaran kaluar tina palawangan eta Nyi Dolok. Atuh harita Nyi Dolok teh harita molohok kaget sabab tetela. Eta orok teh meuni babari pisan kaluarna teh. Kawas anu kaluar sorangan teh kudu diheujeunkeun dina waktu harita. Atuh eta orok teh ditampanan ku eta Nyi Dolok. Bari jeung aneh manehna teh tinggarasa kitu kieu satu tasa ngalahirkeun teh jeung deui eta orok teh aneh pisan. Hari biasana mah kapan sok ngaluarkeun getih jeung sok aya ketubanan, tapi harita mah eta orok teh mulus bae aneh pisan jeung katingali aya cahaya beureum anu marengan eta orok kaluar tina palawanganana. Eta orok teh harita teh culak cileuk henteu satu tasna di pangku ku eta Nyi Dolok nu jadi indungna. Eta orok teh harita beralak borolok panona teh matak pikasieuneun, tapi harita teh Nyi Dolok teh bunga sabab tetela caritaan Sang Hyang Jagat Karang teh teu nyalahan. Yeun dina waktu harita teh eta orok teh geus lahir. Atuh harita eta orok teh dibawa kaluareun guha. Bari eta orok teh di pangku cing dijungjungkeun ku eta Nyi Dolok. Bari terus nyarita ka eta orok cing merengaran eta orok. Kuring kursa gancangna merengaran ka ieu orok anu geus lahir ku meulah ka alam pawenangan, anu bakal jadi jalma anu bakal mulangkeun ka nyeri malas pati ka eta si joglo sapara kanca. Tungguan si joglo cing sabalad-balad maraneh bakal narima balasan ti kaula anu geus ngeunan dasa ka ieu bapa ieu buda. Cek Nyi Dolok harita teh bari ngalengkah manehna teh maju ka bibir guha bari ngangkat eta orok ka luhur. Atuh ting celegur ting celeger kayaan di sisi pasisir teh harita teh angin motah jeung miuk kawas-kawas ngabagiakeun kadatangan eta makhluk anu tayalean ti si Utun Inji budakna Nyi Dolok anu geus katitisan ku Batara Karang dina waktu harita. Kawas-kawas pertanda yen alam teh henteu narima sabab ku kalahiranna eta jabang bayi bakal ngadatangkeun karuksakan, bakal ngadatangkeun kariweuhan anu rongkah dina waktu harita. Tapi keur Nyi Dolok mah harita teh jadi kabungahan sabab tetela ku lahirna si jabang bayi anu geus di kakandungna teh bakal jadi alat pikeun males ka nyeri, pikeun mulangkeun kategena. Utar hutang pati bayar pati, hutang nyawa bayar nyawa, kaki joglo sapara kanca nu aya di pasir tangkorak nu geus tandasan jadi salakina nyeta ki barong dina waktu-waktu anu katukang. Bari dijungjungkeun teh bari nyarita harita teh ieu budak teh bakal ngaranan kukuring karena maneh teh lahirna teh di sisi basisir nyeta guha Karang Batara, maka maneh bakal ngaranan si jabang karang. Ceuk eta Nyi Dolok dina waktu harita nya maneh teh jabang karang. Cik eta Nyi Dolok. Atuh harita cilegur cilegur harita teh ting cilegur ting baladug harita teh sora kadenge
Nalika disebutkeun si Jabang Mahara, atuh harita orok teh huar-huar di kadenge tarik sorana ceurik harita teh. Harita teh jadi kayaan teh ngumuseah jeung angin, jeung pabaliut, jeung sora ombak. Atuh harita geus dingaranan mah eta orok teh dibawa asup ka jero guha. Kayaan teh harita teh geus caang di luar mah. Geus satutasna di jero guha mah eta orok teh digolerkeun leuhun batu. Nya di luhureun batu karang teh padumukanna tempat tatapan eta Nyi Dolok dina waktu harita. Geus kitu mah harita Nyi Dolok teh neangan lalambaran pakaian. Sabab kadinya teh manehna teh mawa ge molan. Atuh geus kitu mah papakean manehna teh disobekeun saeutik-saeutik, dideutikeun, pikeun mulen eta orok. Bisi katirisan maksudna mah. Sok padahal matak aneh sabab eta orok teh ketika tinggal di sanajan di bajuan oge manehna teh ngarasa tiris, teh ngarasa naon-naon. Malahanan menghenen bae. Ngan bae sorot mata-mata teh beda jeung orok biasa. Cing deui harita teh aneh pisan. Sabab orok teh harita teh mibanda rupa anu pikasieuneun. Cing deui awakna teh rada baruluan, teu ilahar kawas orok-orok anu lumrahna dina waktu harita. Ngan bae keur Nyi Dolok mah teu jadi perhatian, cing teu jadi masalah, teu jadi masalah keur dirina. Penting mah yen eta jawang bayi anu geus dingaranan si Jabang Karang teh nu bakal malikeun ka nyeri ka eta tujuh iblis di pasir tangkorak teh. Ayeuna mah maneh teh Jabang Karang kudu dibajuan heula bisi tiris siap ka dieu ka emma jang cik eta Nyi Dolok. Satutasna tu di pakaian mah harita teh terus orok teh ditimbang-timbang ku Nyi Dolok. Orok teh melong ka eta ka Nyi Dolok anu jadi indungna. Atuh harita Nyi Dolok teh ngarasa bungah. Sabab tetela cenah orok teh pageur teu gogoaran ayeuna mah. Jeung deui kayaan di luar teh geus tenang bae. Kadenge sora-sora manuk laut harita nu disarada. Marengan kayaan dina waktu harita. Atuh harita teh eta orok teh kumanehna satutasna di bajuan mah dibawa kaluareun guha. Terus harita orok teh harita teh sanggan bisa nyaksian luasna alam dunya. Bisa ngarasakeun hawa seger di luareun guha. Cing deui bisa kacahayaan ku eta cahaya panon poe anu geus miti moreret dina waktu harita. Harita ngan baik nalika orok manehna disorot ku panon poe. Orok teh kekeureut ceuman bae, kawas-kawas anu serap. Matak aneh harita teh Nyi Dolok teh kawas-kawas anu embung dipoekeun. Nah, orok teh jadi kieu geuning. Kawas-kawas anu embung kasorot ku panon poe. Cik eta Nyi Dolok. Serap kitu. Ah, kaya kieu mah kudu dibawa ka jero deui i orok teh. Cik Nyi Dolok harita teh bari manehna teh mawa orok na ka jero guha. Tetela ari di jero guha mah eta orok teh teu kekeureut ceuman. Kawan tu di jero guha mah poe rada poek. Atuh orok teh manehna resep cicing nu poek. Teu raek geun lamun dinu caang mah komo sakasorot ku panon poe. Geus mibanda kaanehan-kaanehan anu teu ilahar kawas orok biasa. Atuh harita Nyi Dolok teh manehna kaget sebab orok teh harita teh dak dumadak gogoaran deui. Kawas-kawas anu lapareun. Atuh harita teh manehna teh nyusuan eta orok. Ngan bae aneh sabab susuna teh teu kaluar. Atuh harita manehna teh ngarasa bingung kudu kumaha cenah ieu nyusuan orok. Lah susuna teh teu kaluar. Atuh geus kitu mah manehna teh mikir kumaha cenah carana. Ieu orok teh ngarah jempe sabab gogoaran wetang tu hayeung nyusu. Tapi harita teh nalika dina kayaan bingung. Kadenge sora sang hiang jagat karang anu cacarita sorana tanpa katinggalan dina waktu harita.
Dolok, ulah ngerasa kaget ku eta si Jabang Karang, Dolok. Anu disusuan teh moal ayaan sabab maneh teh bakal tu bisa ngeluarkeun cai susu sabab maneh teh beda ngelahirkeuna jeung jalma-jalma biasa, Dolok. Sabab si Jabang Karang mamual narima susu tinu jadi indung na Dolok salaku manusa, tapi kudu disusuana teh nya eta ku hiji indung maung tah kitu, Dolok. Sang Hyang Jagat Karang, jadi kitunya ya si Jabang Karang temu abis ada susuanku susu indung, tapi kudu susuanku susu nak maung. Benar, Dolok, sabab di ayunam etak si Jabang Karang teh kudu disusuan ku ijim maung anuker orokan tah gitu, Dolok. Sabab etak bibit-bibit kawani maung anu bakal asup ka eta si Jabang Karang tah kitu, Dolok. Cik eta Sang Hyang Jagat Karang. Tuari geus kitu mah harita nya, Dolok, teh manehna bakal nurutkeun naon rupa anu geus kadenge ku dirina. Eta amanatna ti Sang Hyang Jagat Karang nu ngawasa eta wilayah, nu ngagegeh eta tempat, anu geus mere acian Batara Karang jeung deui geus nitiskeun ilmu Batara Karang kanu jadi anakna Nyi Dolok nyaeta si Jabang Karang dina waktu harita. Katuh harita geus kitu mah harita Nyi Dolok teh ngacorelat ninggalkeun eta guha bari mawa eta si Jabang Karang pikeun murupi leuweungan kabeneran di deukeut basisir eta laut teh aya hiji pasir atau hiji pulau anu teu jauh ti eta pasisir. Atuh geus kitu mah manehna teh init muru ka eta tempat kabeneran merupakeun hiji leuweung anu masih kene jembat ku kakayon didinya tangtu bae cenah susuganan aya maung anu keur orokan. Satu tasna harita manehna cocorelatan gerakana mungguh cepat kacida jeung aneh harita teh gerakan Nyi Dolok teh ki ayeuna mah kacida hampang lamareunan harita teh manehna geus ngawasa ajian Batara Karang ngan bae teu sapinuhna teu kawas nu jadi anakna nyaeta si Jabang Karang anu bakal mibanda ajian Batara Karang anu sagembleng. Curelat, harita teh bari mawa eta si Jabang Karang anu di aisku Nyi Dolok geus tepi ka eta leuweung. Atuh kabeneran harita teh didinya nyampak aya hiji maung anu keur nyusuan anakna, kabeneran maung teh anyar orokan. Atuh geus kitu mah eta si Jabang Karang teh bari jeung teu ragu-ragu eta orok teh diasongkeun ka eta maung. Atuh harita maung teh gagauran jeung nyangereng kabeneran maung teh anu kacida galak naring ngesas orokan keur-keur mah biasa oge maung mah kacida galak dinggarangna katuruk-turuk ieu anyar orokan. Atuh harita teh oro eta maung teh rek ngarontok ka Nyi Dolok, tapi harita Nyi Dolok manehna yakin kana kemampuan dirina nunggeus ngawasa emu Batara Karang. Eta harita teh eta maung anu ngarontok teh bari nyakarkeun kuku-kukuna teh disingkahan bret-bret bae harita teh beunang kana awakna Nyi Dolok ngan bae ku Nyi Dolok teh teu karasa naon-naon jeung teu ngakibatkeun naon-naon, malahan maung teh ngarasa kaget meureun sabab kuku-kukuna teh kawas ngawetan kana batu bae. Gaur eta maung teh kagauran. Atuh harita teh Nyi Dolok kalawan tu teu ragu-ragu
dekat tingali maung teh kawas nusieun unur-unuran. Sabab ningali eta sorot na eta orok si Jabang Karang ngedak numadak maung teh ngadadak sieun. Hatu harita manehna bari ngasong-ngasungkeun si Jabang Karang ka eta maung. Nyidolok tarik. Mikeun eta si Jabang Karang sangkan disusukeun ka eta maung. Wayahna maneh teh nyusuan ka anak kaula. Dasar maung. Maneh teh ngartis ya. Sok-sok sia. Susuan anak aing. Cek katanya dolok bari cacarita ka eta maung. Ari geus dicaritaan kitu mah. Aneh teh maung teh kawas ngarti. Manehna teh depak bae. Aduh geus kitu mah eta si Jabang Karang teh. Dititah nyusu ka eta maung. Aneh eta si Jabang Karang teh narik disusukeun ka eta maung. Jol goronyol we harita teh. Eta si Jabang bayi teh. Ngal goronyol ka eta maung atuh harita bari dipencrong ku maung jeung anakna harita teh. Si Jabang Karang teh nyusu mani bangun anu ngenikmat. Atuh harita nyidolok ningali eta kayaan manehna beki yakin jeung percaya kana caritaan. Sang Hyang Karang Jagat yen tetela nu jadi anakna teh nu bakal malas ka nyeri. Katujuh iblis pasir tangkorak dina waktu anu bakal datang. Cing diri bakal jadi jalma anu bakal ngegenjrongkeun dunya kajawaraan. Bakal jadi jalma anu pilih tanding dina waktu harita. Satu tas nangis rada cukup maharita isusuan jeng orok tengis wargen ngelepaskin. Bibir natina eta susu maung. Terus digapwai di pangku deh ikunya dolok. Mana tengah suara keberan Jabang? Hayu ayo nama orang mulang dari kaguha. Cik, eta ini dolok harita teh bari ngejak cecarita ka si Jabang Karang. Atuh hidati si Jabang Karang teh belengeh manehna teh seuri. Memungguh aneh warok nu kakarasa poe. Tapi kawas nu ngarti manehna teh orok teh babelengehan seuri. Bajing melong. Jeung deui harita eta si Nyi Dolok teh cecarita ka eta maung. Wayahna maneh kudu ngilu sia. Maneh teh kudu nyusuan anak kuring. Ceuk eta Nyi Dolok. Ngan bae munggu aneh teh caritaan Nyi Dolok. Sabab eta maung teh ngadadak anu nurut. Terus atuh sakitu menutur eta maung jeung nu jadi anakna teh. Nuturkeun ka Nyi Dolok, pikeun nuju ka eta guha. Nya eta guha Karang Batara anu aya di sisi basisir. Ti harita harita mah, ti harita Nyi Dolok jeung si Jabang Karang teh dibaturan ku eta maung. Jeung deui eta maung teh manehna bari mawa anakna. Atuh harita di eta guha teh jadi opatan. Ti harita eta si Jabang Karang teh disusukeun ka eta maung. Bareng gedena teh jeung anak maung. Atuh harita sapepoena teh si Jabang Karang mah kocona teh jeung anak maung. Da, mungguh teu ilahar atuh. Aya orok nu kakara lahir. Tapi harita teh dibarengkeun jeung anak maung jeung aneh. Eta sakitu digular-goler oge. Jeung deui sakapeung masuk di koetan ku eta anak maung. Bari diocoanan, tapi kulitna eta si Jabang Karang mah dikerel-kerel ibana kulit anu kacida liat jeung teasna. Teu katemus kuku-kuku eta maung dina waktu harita. Bekilila beki gede, rai poe teh. Eta si Jabang Karang teh ngagedean. Mungguh aneh jeung ti lahar sabab harita perkembangan awak eta si Jabang Karang teh pesat pisan beda jeung orok biasa. Ngan butuh waktu sababaraha minggu jeung sababaraha bulan harita teh Jabang Karang teh geus ngagedean jeung deui ayeuna mah beuki atra. Awakna teh beuki baruluan bae jeung aneh teak lumadak huntuna teh geus jadi ayeuna mah. Jeung deui tina huntuna teh aya sihungan. Mungguh pikasieuneun dina waktu harita. Panona nu rada ngelok jeung punya semu seukeut. Atuh munambahan roman-roman ati anu matak pikasieuneun. Kawas-kawas anak iblis bae. Tapi keur Nyi Dolok mah harita teh teu jadi masalah. Sebab manehna geus meunang beja ti Sang Hyang Jagat Karang yen ulah aneh.
Kamana kena tebakan di bandar keanehan-keanehan tilumrah jeng budak biasa. Tapi nu penting mah di bandar kasaktin anu tanpa tanding lah. Jeng dari harita teh eta orok teh memang aneh. Kemarin satu tasna ngegancang perkembangan awak na eta orok teh. Nges bisa diuk, nges bisa diuk teh harita nges bisa ngoronang nges bisa lempang. Atuh harita teh manehna teh ocon jeung anak maung dina waktu harita bari teureun nyusu ka eta maung. Jeung deui harita teh dak numandak. Eta orok teh bisa cacarita dina waktu harita. Atuh harita nyi lolok manehna ngarasa bunga. Yen anakna teh tetela cenah gancang gedena. Atuh sebakal sagancang na bisa mulangkeun ka nyeri pikeun balitungan ka tujuh iblis pasir tangkorak. Jawang karang geus wareg nyusu teh. Ceuk, nu jadi indungna tumanya ka si Jawang Karang. Tupok harita si Jawang Karang teh nembalan. Halama. Uing teh geus wareg lah. Tetapi nganggoro nyoba itu. Ayo nama Uing teh rek. Rek ulin we tujung si anak maung lah. Cek, eta si Jabang Karang harita teh. Eh coba ya rek ulin mah. Kan kahari ulah jauhnya. Mane ulin ka mana kitu Jabang Karang? Cek, kira lo harita teh. Uing mah rek ulin tadi tuwe kali uweung ah. Rek, malahan kelenci mah. Sabab lapar itu. Cek, eta si Jabang Karang gua aneh kahayang nate. Cena hayang daging kelenci segala rupa. Sok padahal manih nate can eureun nyusu dina waktu harita nyusu kana maung, ka indung maung. Beureun kabiasaan ulin jeung anak maung kabisa nate moro. Atuh geus kitu mah harita teh si Jabang Karang ngacolelat harita teh dibadi tuturkeun ku anak maung. Muruk ka pileuweungan anu teu jauh ti eta sisi basisir. Rek waromo kalanci cenah mah. Ha. Ayo ah. Urang moro atuh. Gajleng harita teh gerakanna mungguh cepat. Harita teh manehna hasup ka pileuweungan bari ngudag-udag anak kalanci. Geus kitu mah eta anak kalanci teh dicewang ku si Jabang Karang ditewak. Geus kitu mah dibawa deui ka heuleupeun indungna di waktu harita. Marjeng dituturkeun satukangan teh anak maung anu jelang ajeleng mungguh lucu katingalina mah kapeari geus gede na mah memang pikasieuneun kangaranan ari maung mah dalain ucing. Alah mah ya uing teh geus meunang kareunci yeuh. Ha alah lapar mah lah tapi uing mah teu butuh ku daging na mah. Nah, teh butuh ku dagingna segala rupa, ek dikumahakeun eta kelenci teh. Hehehe, uing mah haus mah, hayang nyedot getih dah tuh mah. Cek, eta si Jabang Karang bari kerewek wae. Beung kelenci teh digege asa tarikna. Geus kitu mah disedot ku eta si Jabang Karang. Sedot, eta harita teh getihna disedot. Sekulapes, harita teh kelenci teh nepikeun ka paehna. Kalawan ngesbeak getih nate disedot ku eta si Jabang Karang. Atu getih ngalemereh tina pipi na harita telah menuningali mamatak pikasyenun. Eta kalakuan si Jabang Karang dina waktu harita. Hehehe, alah, manisoger mak. Maningonah yuh, beda jeng susu. Mau ngayak kia mang getih mama, alah. Engke mak ah, uing mah rek nyus dah nginum. Getih weh lah kebaik getih sasatuan oge mak. Cuk eta si Jabang Karang caya bayana atuh ari geus bosan kana susu maung mah. Pek bae karingala anda loba sasatuan di leuweung mah. Bisi kurang gede aya mencak aya naon rupa-rupa anu bisa diala getih na atuh Jabang Karang. Cuk eta nyidolok harita teh. Alah bener mak lah kenwe wing di baturan ku si yuyuh batur kuring hehehe
bakal moro nuruwih gede mak lah. Hayang obat getih nate. Hehehehehehe. Cek eta si Jawang Karang harita teh. Bari ngahehe seuri munguh pikasieuneun. Sabab huntuna anu rangeteng jeung baloboran ku getih dina waktu harita. Tapi keur nyilolok mah harita teh yeuh. Sieun jeungkeung manehna mamarahan atoh bae. Tetela. Sok sanajan si Jawang Karang teu mibanda kaanehan-kaanehan, tapi kedirina mah na atrat natrat kacida pertelan yen si Jawang Karang teh mibanda kaistimewaan. Mibanda tetela bener geus jadi titisan Batara Karang dina waktu harita. Atuh manehna gede harepan nyidolok teh. Sangkan sagancang calamun eta budak geus gede geus manjing umurna atawa geus rada-rada cukup mah rek dibawa lumampah bikin makalangan bikin males kanyeri balitungan ka tujuh iblis pasir tangkorak eta ki joglo sapara kanca ki jangala Nyai Dewi Asmara ki bantaka Bah Gaok Sopala jeung Nini Kohok bakal di tepungan bakal dipenta pertanggungjawabanana anu geus tetela geus mergasa geus nandasa ka eta ki barong nu jadi bapana si Jawang Karang dina waktu harita. Tuti harita si Jawang Karang teh dididik kunyi dolok nu salak calaku indungna ngan aneh harita teh eta budak teh memang aneh. Nalika diajarkeun gerak-gerakan ilmu silat kunyi dolok, budak teh dak rumadak, gancang pisan, narima jeung nileuman sakabeh ilmu silat ti nyai dolok. Jeung deui gerakanna teh, mungguh luar biasa cerdasna. Jeung deui mibanda tanaga lapisan anu rohaka, jeung nyideum kakuatan anu teu kabayang sakumaha kuatna jeung sakumaha rohaka. Da eta nalika keur dilatih ku Nyi Dolok atuh harita teh titah neungeul batu karang teh ngadadak ancur lebur paburantak dipira ditepak ku si Jawang Karang. Emak teh rasa bunga jeung bagja ngarasa bangga Karang sabab maneh teh tetela geuning ibanda kakuatan anu rohaka. Alah tumah dipira oge nepak batu malah gampang mah lah. Ha. Tong moro batu anu sagede kieu atuh mah. Batu anu leuwih gede oge lah. Ku karang mah pasti bakal digebrok mah. Ceuk si Jawang Karang harita teh. Maehna atoh satutasna geus bisa ngancurkeun batu dina waktu harita. Kuti harita Nyi Dolok teh beuki kataji ku kaayaan eta si Jawang Karang. Nu tetela geus mimiti katembung. Kakuatanana anu nyideum kakuatan anu kacida rohakana. Manehna geus bisa ngabayangkeun kumaha celamun eta si Jawang Karang geus dewasa. Cacak-cacak masih keneh balita mibana kakuatan anu kacida rohakana. Manehna gede-gede harepan yen tujuh iblis di pasir tangkorak nyata ti paguron Dewa Pati bakal sagancangna dipateni dina waktu-waktu anu bakal datang. Bukana mati ayeuna maneh teh kudu nurut ka emaknya Karang sabab maneh teh kumaha bakal disiapkeun bikin mulang mungkin kanyeri bikin baritungan ka jalma-jalma anu geus mahian ka bapa maneh Karang. Ceuk eta Nyi Dolok. Alah naon mak Bapak Uing teh aya nu maehan mah. Bener Karang. Sabab maneh teh salian ti boga emak, maneh teh boga bapa anu ngayuga. Anu nalah ki barong anu geus ditandas ku manusa-manusa anu tanggung jawab, anu geus tanggung jawab. Anu geus mergasa ka bapa maneh. Alah, kurang ajar atuh. Kumaha aya rupa bapa teh mah? Kapan aing mah teu apa mah? Cuk eta si Jawang Karang maneh moal apa sabab maneh mah keur aya dina kandungan keneh Jawang Karang nyen bae ke kumaha maka dibere beja jeung dituduhkeun jalma-jalma anu geus maehan bapa maneh
Kurang ajar tah. Tudukeun euy malah. Ku aing bakal dipaehan mah. Ceuk eta si Jabang Karang. Alah mah, ngan bae lah. Aing teh haus mah euy. Hayang getih mah, tapi bosan ari getih. Sato mah lah. Nah yang naon gitu getih anu lebih gede. Alahnya mah, tapi uing teh nggak cedot getih gajah ge tetep we mah. Tuh puas lah. Hayang getih anu makhluk-makhluk anu araraneh mah. Ceu kita si Jabang Karang manehna mimiti aya ka hayang. Sains bosen cenah nyedotan getih sesatuan mah. Hayang nyedotan getih anu sejena. Atuh harita hawa-hawa jeung kahayang nu ting torojol tina eta si Jabang Karang mungguh ti lahar. Da bubuhan meureun titisan Batara Karang. Ari maksudna mah hayang getih manusa. Ngan harita teh kapan can amprok jeung panggih jeung batur aja tawa sasamana ka si Jabang Karang teh. Sabab cicingna ukur sisi basisir jeung deket ka pireuweungan. Teu ieu nyahoeun kak baturna dina waktu hari tasalaku sasamana. Meureun si Jabang Karang teh hayang getih manusa. Kakangaranan titisan si Batara Karang mah. Enya jika mah yang getih manusa. Tapi kan baik ku aing bakal diturutkan. Bekal dibawa ngalang-alangan ulin tapi lemburan. Cuk nyai dolok harita teh. Alah naon mah ngahulang gitu mah. Nah, habet ngahulang gitu jo. Uing teh haus mah haus. Cuk eta si Jabang Karang. Enya ujang. Mana teh kudung ilu ka emak. Ku emak bakal diabinak ulin. Bakal dipanggih ke nejeng. Enya getih anu seger. Di beda jeng getih sasatoan jang. Alah. Getih naon mak. Getih manusa. Disebutkan gitu teh atau harita si Jabang Karang teh. Mana bakal diberi getih cena. Gan bayi mana teh apalin ari manusa teh nukumaha. Hahaha, ari manusia teh nu kumaha mah? Aing mah can nyaho atuh. Keku mah bakal ditunjukkeun. Kapan mah ge manusia? Ngan bae aing getih mah mah kapanan lain jang sedotin maneh. Tapi hiji makhluk anu sarua jeung emak, sarua jeung maneh ngan bae di luareun ieu tempat. Ceuk nyidolok harita teh. Atuh geus kitu mah harita nyidolok aya maksud. Bikin ngalang-langan kak pilemburan. Eluh, mitra waktu senak parang tersenya kapan deh. Cagula urang tunda jejer carita. Titisan Batara Karang nun kadinya urang teraskin dina seri anu sarajengna. Tumang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.